dijegangkeun isuk-isuk pan. Bapana nu mangku, anakna dipangku. Bengkongna salah muka. Nu bapana nu dibuka. Teunanya teh men colok bae. Make awit teh nya. Jebril bae pan. Ngajoak-joak bapana. Nu sejen mah marhaba yeuh teh nyaonana. Cak nu marhaba teh tu kolot mah kitu ka anakna. Saking karunya anak. Anak nu disundatan bapana nu ceurik. Cak nu jadi eta budak hebatnya teh ceurik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala khairi khalqillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم. Anu mulia guru urang Pamanda Abah Ki Haji Mo, semoga beliau sehat panjang umur. Insyaallah bari sadir guru urang Abah Haji Entoh sami mugia selalu sehat panjang umur. Keluarga besar Aristiklalia, Ketua DKM Abah Ki Haji Afif, Ki Haji Ulum, tak lupa kepada Bapak Kepala Desa Abah Ki Haji Nana. Mudah-mudahan guru-guru urang, pengurus masjid, seluruh panitia selalu ada dalam naungan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Para habaib, hadirin hadirat rahimakumullah, kita berdoa dengan berkah Maulid, semoga Allah berikan panjang umur untuk ibadah. Allah berikan jembar rizki pikeun ibadah. Amin atuh. Allah jadikan anak cucu kita ahli ibadah. Allah jadikan kita semua pecinta-pecinta ahli ibadah. Dan mudah-mudahan akhir hayat kita husnul khotimah. Ya Allah ya Rabbal, para qori, para mubaligh yang hadir malam ini, dulur-dulur sadayana, alhamdulillah. Urang ngupingkeun nasihat di guru urang tadi, mugia jadi bekal inspirasi rohani untuk selalu semangat ibadah dan meneladani baginda Nabi besar Muhammad. Maulid di dieu pangawalna nandakeun urang dieu teh cinta ka Nabi na. Leuwih-leuwih panitiana langsung di bawah komando Bapak Lurah Nana. Insyaallah Pak Lurah Nana waliyun min auliyaillah. Ulah eleh ku satria bergitar saudara-saudara. Kenapa mesti maulid? Tadi saur guru urang, karena Wahabi dengan program dan rencana Wahabisasi sudah masuk ke berbagai elemen termasuk ka intansi, hadirin rahimakumullah. Calanana cingkrang, tarangna hidung, bari jeung rada sombong ka ulama kampung songong. Asa hebat boga tarang hideung, di urang mah kiai di lembur lain tarangna deui hideung, awakna ge hideung. Tapi teu sombong. Belum lagi Syiah dengan berbagai upaya supaya manusia itu ingkar sahabat. Maka alhamdulillah Salahuddin Al-Ayyubi mampu mengumpulkan kekuatan untuk melawan orang-orang kafir ketika pasca perang salib Islam terkalahkan. Lalu kemudian setelah maulid Allah memberikan kemenangan.
perjuangan tidak selesai, peperangan belum selesai, sampai mati kita berjuang dan berperang, terutama musuh kita nafsu yang harus kita perjuangkan, iman nu kudu dijaga, Islam mudah-mudahan berkah muludan, iman kuat, Islam kokoh, sehingga mati kita dalam millati Rasulillah, membawa agama dan menjalankan syariat baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad, pecinta-pecinta baginda Nabi, alhamdulillah, walaupun palem lampu henteu parulang, tapi kue eueuh dua piring. Ibu-ibu bersih, biasana awewe mah mun bersih gitu saparo ka jero tas. Watak emang awewe mah pinter, pokoknya urusan sulap selip awewe bagian anak, sampai-sampai salaki ieu gawe bacucuran kesang karena ngabelaan anu nyelip cicing ceng, mal ngerti aceng mah budak letik repeh, mal paham urusan wik-wik gimana. Nah, cinta kepada Nabi ini harus ditanamkan kepada generasi. Aplikasinya kos kieu muludan, palurahna masang tenda. Di tengahna tendana aya buludan, di luhur aya lampu menyala-nyala. Sebetulnya tenda ini adalah gambaran hati, hayang kawin deui teu wani lurahna. Hubbun Nabi, cinta kepada Nabi adalah wajib. Sedangkan dulur-dulur hadir rahimakumullah, anak urang ayeuna mun diangsongan rawi hampir teu wau mun lain santri. Mun diangsongan simtu duror tidak kenal, burda tidak kenal. Tapi dengan adanya maulid semacam ini, dibaca ku abah tadi kosidahan, Allahu Akbar salawatan, nikmat luar biasa. Ibu-ibu sampai menghayati, menikmati. Bapak-bapak calangap itu ngarti, boro-boro ngarti, nurutan gitu bisa. Tapi ibu-ibu mah alhamdulillah, urusan salawatan tekudu ditanya. Maneh nama bari ngagoreng lauk solawat, nyetrika solawat, nyapuan solawat, etaku rajin maca solawatna, sehingga syafaat itu besar harapan diraih oleh ibu-ibu nusok solawat ngan nyarekan kasalaki lebih loba daripada solawat. Cak bapak-bapak akur ji, akur deba. Iya, emang katempo banget sian ka pamajikan kabeh. Insyaallah Bu, biasa karung dicongcongan kotok moal beak. Sanajan sok carewet ge ari ganjaran solawat, insyaallah moal beak ku carewet. Amin atuh Bu. Eta ngaku eh nama carewet eta. Matakan ibu-ibu bapak-bapak tileuleutik urang diajaran solawat. Langsung atau tidak itu sudah membekas dan jadi memori. Langsung atau tidak itu menjadi suatu perasaan menjadi umat Rasul. Ketika diajak bersolawat langsung nyambung. Bahkan Kanjeng Rasul keistimewaan beliau sampai dalam syairan-syairan disebutkan yang kalau orang itu mampu menghafal syairan itu akan terjaga daripada maling, daripada kahuruan, daripada kebakaran, aman imahna, tentrem hirupna, lamun hafal solawat. Anu dina eta solawat ada keistimewaan baginda Nabi besar Muhammad. Lam ya talim qatu tahamud abada wa ma abada
aslan fi madza zamani minhum bufalam tahrab wa ma adzuba batun abadan fi jismil hasani ya Rab. Balik sidana Nabi Muhammad tidak pernah mimpi yang menyebabkan keluarnya kelaki-lakian ciri balek. Kangjeng Nabi macan pernah ngimpi kos urang paluranana. Can pernah ngimpi anu nyebabkeun urang mah ngahaja deuk hesna hayang ngimpi Kangjeng Nabi macan mah wa mata tha'aba aslan fi madz zamani can pernah saumur hirup Kangjeng Rasul huai you know huai no huai calangap ngantuk hayang hees pokona huai Kangjeng Nabi matara iya mengaji kue aya rokok aya kopi tunduh majojong bae tengaruh ceng nyawan bes ya ceng Kangjeng Rasul macan pernah huay min huddawa bufalam tahrab wa ma waqa'at zubabatun abadan pi jismihil hasani ya rabbi bil balil maqa waghfir lana ya wasial min hudda wa bufalam tahrab wa ma waqa'at orai mual nyoco maung mual nyangkrem mual nyakar mual ngerekep apa tuh ngerekep mbak yang dari Jawa tahu enggak ngerekep tahu enggak mbak enggak udah jangan ngomong ngerekep saya juga punya tuh tetangga orang Jawa mbak udah lama dirimpak itu kalau ditanya ibu mau kemana dekat dia dekat dia tas di mana bu tas berobat di berobat ku dokter cengker isuk cengker berang cengker sore atuh paeh bu teman ngerekep menerkam tuh moal daegeun maung nerekam moal daegeun serigala nerekam bahaya bu diterkam serigala apalagi serigala berbulu domba sing ade bu eta di handphone salah ke sing ade aya WA kontakna ngaranna tukang batu bata padahal lain wah itu nusuri kenceng eta jelema
ngomong nama RT eta di handphone palurah RT. RT mual diterkam, mual dikerekep, mual didahar maung, mual dicongcong orai orai, mual ngegel maung, mual menerkam serigala, mual merekam begitupun manehna geta binatang buas ngegel mual lumpat ge mual kabeh ge depak diharepen Kangjeng Nabi Muhammad. Zubabatun abadan fi jismihil hasani, oi laler mual entep di jasad Rasul nu mulia. Dekumaha entep kesang nage sengit misik, nyamun urang ya pantes jantepan laler lobab nu bau-bau sungut bau kelek bool. Tatangga anak kos geus ngambuan beceng ngomong bau bebau laleur eunteup. Ibu-ibu seungit ge sore keneh jam 3 mah. Loh, Kangjeng Nabi mah henteu moal dieunteupan laleur moal. Maka orang alhamdulillah jadi umatna bisa bersukaria bersukacita dengan maulid dan kelahirannya dan bukti cinta kepada Nabi. Di mana-mana menyebut nama Nabi, bersolawat kepada Nabi, lalu solawat-solawat yang kita baca nanti akan dipersembahkan kepada Nabi. Untung alhamdulillah ku guru-guru orang-orang diajak selalu bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad bi khalfihi ka amamin ru'yatun wala baulin minhu fi alani wa qalbuhu wal ainu qad wala yara dhillahu bi syamsi dhu ya rabbi bil mus balil maqa waghfir ma madha ya wasi'al. Pandangan depan dan belakang Rasul sama saja. Kalau kita penglihatan kita terbatas, nu dihareup pungkul nu katinga Rasul mapayun sarang pungkur sami katingali ku Kangjeng. Meleng saeutik kabur pandangan. Depan dan belakang bagi kita beda, tapi Rasulullah mah payun sami pengker sami. Andaikan ada musuh menghunus pedang di belakang Rasul, Rasulullah tahu. Wala yura athru baulin minhu fi alani. Rasulullah mun buang hajat Rasulullah eta bapak baik pipisna maupun hajat yang beliau keluarkan itu tidak akan ada, langsung ditelan ku muka bumi. Coba urang mun kiih matak aya sepi tenggen urang mah weuteuh mau bae langising di kebon tilu poe weuteuh bae kotok indek nyongcong mundur itu jadi aya cabean soalnya. Weuteuh urang mah weuteuh kudu di sepi tengan nya, kecuali di empang-empangna aya lelean karak ku lele diselesaikan laju lelena ditewak ku urang didahar balik deui piceun deui isingkeun deui ngomong santri mah waduh lele ge pingsan atuh katimpah teh santri teh apa
Mangkani nggak mau klinik di Empang, Pak. Oh, mohon gue itu kacaringin tuh. Kacaringin di abah usupnya. Oh, itu pan nanta wasena teh naik ka luhu. Insyaallah. Eta nek ngising ka babaturan wasiat. Aing bisi ragag. Umur. Legane. Nek ngising wasiat. Atuh pan saluhur teh enda eta. Deuleuy ka ditu bisi teu percaya mah. Eta kudu dipertahankan we sekosi. Makana lauk lele jarang hirup paeh bae. Katimpa tai. Aduh, masyaallah. Aya lele katimpa tai beneran. Aduh, lele lintuh, jair lintuh, tapi ari kobong lalaki mah kaarti nu motok kudu luhur we sena. Bisa dicaplok. Wah, ya ulah lep. Ulah lep mal beres. Iya kan oke okay, youtuber ya. Pinter nyen judul. Oke okay, judulnya lele mabok tai gitu. Dah, lah jenama manehna nu meunang duit. Aduh, masyaallah. Tuh, Kanjeng Rasul mah henteu. Jadi langsung ditelan bumi. Duh, urang mah pannya. Masyaallah. Ibu-ibu, terus ya terus. Ah. Terusnya wa qalbu lam yanam wal 'ainu qad na'isat wa la yara zillahu fi shamsi zu fatani ya rabbi bil balimaka waghfir lana ya wasial. Rasulullah hatinya tidak pernah tidur walaupun matanya terpejam. Tuh, maka lamun salah satu diantara pembatalan wudu urang mun sare-sare, nah tetep bokong urang kana lantai, kana ubin, kana tempat tiuk batal. Nisbati urang Rasulullah mah teu batal. Kusabab Rasulullah mah matana hungkul nu peureum nu sare, nu peureum hatena mah teu peureum teu sare, eling bae ka Gusti Allah. Urang mah eta hees, insyaallah. Nya hees, nya hitut. Lengkap urang mah nyebutnya. Es, sare nama rongkol. Laju hitut, laju teu sacalana ta salaki. Anakna hudang ceurik, emak. Eh, anak. Bapak ya bisulan. Laju hitut, put. Eta Kangjeng Rasul hadir rahimakumullah, sare matana peureum, hatena mah tetep eling ka Gusti. Wala yaro zillahu pisam sizu fatoni. Ketika Rasulullah di siang hari tersinar oleh cahaya matahari, ternyata Rasulullah mah eueuh kalangkangan. Tidak sanggup matahari memberikan bayang-bayang karena cahaya matahari terkalahkan oleh cahaya Rasul. Eta pan cahaya mata poe oge dicipta meunang nyandak tina cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Betapa luar biasa. Ya Allah. Oleh karena itu orang-orang Wahabi, mereka yang tidak mau taklim kepada Nabi lewat maulid, alangkah kasihan.
Orang alhamdulillah sugan baik ku syafaat Kangjeng Nabi di akhirat selamat. Amin atuh. Ngandelkeun salat urang mah salatna salat teu puguh, puasa puasa teu puguh. Ngaji ge batur bae nu rame. Ai kadang-kadang urang lembur sorangan mah poe Minggu kalah ka karonjo mancing. Aya nu kitu? Mana amalan urang nu bisa diandalkeun ku urang? Mana ibadah urang? Andaikan tanpa syafaat Rasulullah, andaikan tanpa pertolongan Rasulullah, andaikan tanpa syafaat dari baginda Rasul, bapak-bapak eta nyabrang jembatan Siratul Mustaqim lalakon 3000 tahun, 1000 tahun nonjok, 1000 tahun rata, 1000 tahun turun. Letikna buuk hiji dibelah 7 seketna leuwih daripada pedang, kemudian poekna leuwih poek daripada peting, kemudian di bawah api neraka jahanam nyamber nyamber ka urang, tah potongan urang salamet nyaho moal. Budak FF bae. Bapana judi slot. Mana TikTokan? Laju bapak kolot na muter be, nak mana bah? Aing dek na hotspot. Wassalam. Pan urang kuduna berpikir ternyata akhirat yang nanti akan kita lalui, akan kita arungi, waktu kapan tidak tahu, ajal datang. Sedangkan fase pertama dalam fase-fase akhirat urang bakal untuk di alam barzah, tadi kuburan salamet tamu hali urang. Dulur hui hui nenek-nenek geus ulang ngadangdangan beungeut bae nguyak bae ngabersihan komedo. Aya nenek-nenek beungeutna tutung. Wah, kunaon eta beungeut tutung amat? Aing nempo alo beungeutna herang. Ku aing ditanya make skin care. Aya eta uwa, aing make press care cenah. Atuh tutung wah. Sekolot. Aki-aki sekolot. Geda pikiran alam kubur geus calangap bae. Nyawanya ya nini-nini gera karma rajlis nu rajin gera menta solawat ka guru-guru urang maca solawat ulah meuli sapedah listrik. Ini meuli sapedah listrik teka rem. Nabrak tiang listrik kaliwu dihudangkeun panja angel pingsana. Barang pingsan sadar teh. Wah, eta kunaon atuh? Ati baheula tihang diincer ku aing. geura sadar. Anakna geura keuna ngaji, geuna keuna masantren. Insya kan urang lamun maot ya mun maot, urang mah urang, urang teh termasuk kula nu ngomong ieu dulur. Urang mah ustad lain kiai komo, santri teu boga, jamaah teu boga, ibadah teu puguh. Mun lain anak saan ngajarahan urang? Bener teu? Ulah sampai anak urang teu wau kajarah. Ulah sampai anak urang teu nyaho kana kudu kumaha poe Jumat ka kolot. Sampai-sampai anak nu teu wau ka agama kusibuk-sibuk na urusan pagawean, jarah sataun sakali ge henteu, sakali jarah kuburan kolot teu kapanggih. Oh, cak adina teh, kak kuburan abah di mana? Engge nyiaran ti isuk gitu. Harita mah di dieu abah ye, pindah teu bebeja. Laju cak adina coba ke abah Sherlock gitu. Belon anaknya belon
Tanya kajara jadi Wahabi teka rasa. Bahkan dulur-dulur hadirin rahimakumullah, Haji Budoli boga pengalaman. Aya hiji keluarga tiap tahun haol bapana. Kudu bae ngariung tah di Tangerang deket makam gocap Cina Malulu. Urang hadorotna ge bau hayah. Cina Malulu Cina oh, bau menyan. Bau hioh teh. Suk-isuk pan manehna mah pangeran dirorojok make nyerebeng. Macam-macamnya. Tapi kadidina ya haol. Pas ditanya, "Oh, anaknya sekarang beda pandangan sebab punya teman di medsos berteman dengan orang Wahabi." Jadi akhirnya cak manehna haol itu apa? Untuk apa? Itu tidak ada artinya. Sakedeung mengkol tina ahlu sunnah jadi Wahabi sebab pergaulan. Tadina teu wau ka majlis, teu wau ka pesantren kenal Islam di buku dan di medsos. Maka sing ngade. Saan maling benang jeng. Ngandeng jeng. Dulu lurahanana wargana macem-macem ya. Anu botak maling benang sagala. Nah, maka para jamaah rahimakumullah, lamun orang mengikuti pengajian, anak orang diajak ke pengajian, insya Allah selamat. Amin atuh. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam boga keistimewaan anu tadi kurang dibaca lewat sholawat. Kitbahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sifyaza. Jadi mun diuk ngarendeng jeung sabay Rasul diuk, pasti Rasul ngaluhuran tinu aya nu eta jalma nu darariung. Jadi mulai nu bisa ngaluhuran pundak Rasulullah. Itunya kitfahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sif ya zabi muqtatani. Ketika Rasul dilahirkan maktun sudah dihitan. Geus dihitan kan jeung Rasul mah. Urang mah dihitan ku bengkong. Ya, kabelah dina ku Pak Herman. Ya, di pondok di Jata. Pamuji. Ya urang mah ku bengkong nyamangnya. Bengkong. Isuk eneh diudag-udag. Ka kebondang deureus sagala. Nyeri pan baheula mah bengkong nangges kolot urang ketos dijegangkeun isuk-isuk man bapana nu mangku anakna dipangku bengkongna salah muka. Nu bapana nu dibuka teu nanya teh men colok bae make awit temannya Jibril beban ngajoak-joak bapana. Nusajen mamarhaba ye teu nyonana. Cak nu marhaba teh tuh kolot mak itu ka anaknya. Saking karunya anak. Anak nu disundatan bapana nu ceurik. Cak nu jadi eta budak hebatnya teu ceurik. Teu mal ceurik. Helm bapana coplok. Ya Allah. Teknologi canggih warima. Manfaat ka? Al-muhafadzu 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Atu pake laser tapi marhabana ulah dileungitkeun. Marhaba. Urang bari marhaba. Dipuncitkeun hayamnya. Urang keur disundatan teh pan di luhur daun urang digedengkeuna. Nangkarak we 3 minggu pan getihan bae. Kos nini-nini diperkosa RT teh. Getihan. Getih. Ulah lep moal beres. Ulah ka YouTube moal beres. Ya, ngeunaan baheula mah YouTube-nya. Urang ngomong naon bae bebas.
Gurem aya YouTube ban laju menjieun judul. Eta Kangjeng Rasul hadirin rahimakumullah indal wilalati sip ya zalbi muhtatani. Begitu lahir sudah dikhitan maktun bahkan mukahalan matana tos nganggo sifat maktu asura puserna tali ari-ari nanggis rapi cahaya muncul menyinari jagat raya seluruh binatang-binatang bergembira berhala-berhala di sekeliling Baitullah hancur berguguran bahkan di Persia di Iran ada Raja Kisra Anusirwan penyembah api. Api itu tidak pernah dipadamkan tapi begitu Rasulullah dilahirkan api itu mati dan kerajaan itu hancur porak-poranda. Inilah kehebatan dan keistimewaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan maulid orang ke di akhirat menang syafaat dibere tutulung ku Kanjeng Rasul sehingga orang menang rahmat Allah dikumpulkan di syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Para jamaah rahimakumullah sakit uwenya kurang lebih nak mohon dibukakan pintu maaf karena sim kuring ayah mulu dan dikarajeg. Ya mudah-mudahan manfaatnya ibu-ibu nyabunya bo anakna ke nama rondok nyabunya. Mudah-mudahan orang kabeh diberes salamat dunia akhirat. Hapunten terutama kapun guru pun mamang abah kiai muh beserta keluarga besar sinarang para jamaah. Hapunten tina samudaya kelepatan. Terima kasih dari semua perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.